Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tidak terasa setiap detik, setiap waktu, setiap hari, minggu. Asa kamari subuh berjamaah, atau subuh di berjamaah. Anu ka-24. Anu mana maknana panginten genep 5 hari deui urang subuh mun panjang yuswa tur sehat bakal mayunan lebaran. Mudah-mudahan istiqomah orang sing janten penghapus dosa, istiqomah orang sing janten tambah tinggi derajat, istiqomah orang sing langkung nikmat dina ngalaksanakeun ibadah. Margi tingkatan ibadah jalmi teh benten-benten. Aya anu tingkatan ibadahna teh jual beli, atanapi istilahna teh ngadago buruh. Lamun diburuhan digawe, lamun teu hoream. Eta teh lir ibarat jalmi anu daek ibadahna teh lamun aya kahayang atawa aya maksad jeung tujuan. Tapi lamun geus cumpon laksana maksad jeung tujuan kadang males deui ibadah. Eta anu kategorina ibadah tingkat jual beli. Lamun aya buruhan daek, lamun eueuh buruhan teu daek. Lamun dimurang kalih makan kadang kitunya saum puasa tamat teh sabab dibebenyokeun dibulikeun baju lebaran tamat kuat puasana. Apaleun we moal dipamulikeun kan buka jam 10 oge. Tah aya jalmi tingkatan ibadahna teh anu jual beli. Itu kategorinya tingkatan awam. Yang kedua ada orang yang beribadah itu karena sebagai bentuk syukur. Abi mah puperihan pasien sehat, pasien rezeki, maksa dikabul, kersa we ibadah gitu. Aya. Teu atas dasar naon-naon estuning karena bentuk syukur. Aya di tingkatan ibadah teh sebagai bentuk pengampunan. Aduh, inget baheula keur ngora tara daek salat, keur ngora loba maksiat. Ayeuna geus maju ka kolot, rek daek ibadah. Aya eta teh. Nah ini masuk kategori orang yang mudah-mudahan berharap husnul khatimah. Karena kategori ibadah manusia itu berbeda dengan ibadah makhluk Allah yang lain. Apa? Para nabi, malaikat. Moal bisa disaruakeun jeung moal bisa dibanding-banding. Para nabi mah semakin hari keimanan ketakwaan terus meningkat. Yazid wala yangkus. Bertambah terus tidak pernah berkurang. Eta mah di tingkatan para nabi. Tingkatan para nabi mah semakin hari itu semakin terus kuat meningkat. Bahkan aya nabi anu ratusan tahun dakwah pengikutnya hanya satu orang, aya ratusan tahun gitu ya. Nah, tetapi terus bertahan karena tingkat keimanannya luar biasa setingkat nabi, ibadahnya setingkat nabi. Ada yang imannya tuh wala yazid wala yangkus tingkatanna. Tidak bertambah, tidak berkurang. Istiqomahnya stagnan. Nyaeta malaikat mah teu pernah diberi tugas tukang nyabut nyawa tuluy nyabut nyawa teu pernah ngalakukeun di tugas nu lain ibadahna teh taat ka Allah teh cukup ku hiji parentah. Aya malaikat tukang nurunkeun hujan, tukang mere rezeki we tuluy. Aya malaikat tukang ngirim wahyu geus beres. Tah ayeuna keur pensiun heula malaikat ngirim wahyu tengke ngadaguan wahyu hancurna alam dunya marentahkeun kiamat. Tah eta terakhir tugasna. Ayeuna geus beres Qur'ana wahyuna kalamullah 30 juz. Nuju istirahat tah malaikat cali we kangantosan parentah Allah kanggo ngauningakeun yen kiamat datang. Dina Qur'an disebutkeun bakal datang deui. Malaikat tingkatan keimananna wala yazid wala yaqus, tidak bertambah tidak berkurang. Kalau tingkatan setan wala yazid wa yanqus, terus berkurang, tidak pernah bertambah karena bentuk kesombongannya setan. Jadi semakin menjelang kiamatnya semakin menjadi setan gitu. Karena dia ingin ada teman dari kalangan manusia yang dulu ketika Allah suruh sujud, setan tidak mau karena merasa dirinya lebih mulia dari api sedangkan Adam dari tanah. Kesombongan itulah yang menyebabkan setan dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Adapun tingkatan manusia yang tadi ada yang awam, ada yang alim, ada yang tingkat makrifat ya tinggi, lebih dari itu di bawah para nabi, makrifat itu yajidu wa yanqus. Lah orang-orang kadang nambah, kadang kurang.
yajidu fit ta'ah, bertambah ketika taat, wa yanqus bil maksiyah, ketika berkurang itu ketika berbuat maksiat. Sehingga kita berdoa, ya Allah, mudah-mudahan istiqomah dalam kebaikan karena kita tidak pernah tahu kapan akhir kita. Dan dalam sebuah hadis dikatakan akhir hayat seseorang itu bagaimana kebiasaannya. Nah, ini yang harus kita khawatirkan dan kita takutkan. Jadi teu bisa spontan angkewe tobat teh lamun geus gering, angkewe tobat teh lamun geus deukeut kana ajal, kan teu apa. Sehingga ketika manusia yajid wa yanqus, tiada lain berdoa kepada Allah mudah-mudahan husnul khatimah. Itu yang paling beruntung. Ibarat pemain bola injury time 0-0 samenit deui penalti, kan eta gede milik jadi menangnya. Atawa dina paripaosna sanes penalti deui di WO misalkan lawanna, kan biasanya urang teh goreng main teh. Ibadah teh goreng, hirup teh goreng, tapi pas di akhir hayat menang. Tah ini kan luar biasa. Seperti pemain bola pemain nama garoreng tapi lawannya tidak datang gitu kan, jadi juara, jadi menang. Nah, artinya ketika husnul khatimah itu kan kehendak Allah. Doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Terlepas masa lalu kita seperti apa karena kita manusia biasa, tetapi syukuri hari ini tatkala kita ada dekat dengan Allah dan menjalankan agama Allah. Kita tidak pernah tahu kapan kita mengakhiri dalam situasi kondisi apa. Hanya dalam hadis tadi dikatakan orang akan meninggal itu sesuai dengan kebiasaannya. Di mana dia tempat biasa dihabiskannya, di mana dia aktivitas yang dia lakukannya. Contohnya, tesaeutik supir sok di jalanan, kan pupus di jalan karena musibah atau dan yang lainnya. Tesakedik pedagang di pasar, pupus nuju di pasar. Tesaeutik panginten nu di sawah, aya di sawah kabentar gelap amit-amitnya nauzubillah batur ngararampi hujan itu yang ngan dircaya aya nu di masjid aya rek khutbah wali kota Bandung kan rek khutbah Jumat di masjid secara zahir meninggal dalam keadaan baik. Bahkan dalam hadis orang mata di Ramadan mata syahidan, orang meninggal di bulan Ramadan itu meninggalnya syahid. Kita nggak pernah tahu Ramadan kapan, tapi bukan berarti kita berdoa ya, artinya kita mudah-mudahan husnul khatimah itu yang utama sehingga kita mendapatkan kenikmatan dalam melaksanakan ibadah dan juga kekhusyuan dalam melaksanakan ibadah, dan yang akhirnya Allah turunkan anugerah berkah barokah dalam jalan kehidupan yang sementara ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.